Ayo eh kasalaki teh degungkeun degungkeun. Lamun ibu nyiuman tarang salaki lir nyium Hajar Aswad. Aduh, komo ibu lamun hideung mah tarang. Di mana ibu hayang mangkat ke Mekah teu boga duit gampang ciuman tarang salaki. Enteng pisan. Sok. Cilekok, cilekok. Sing romantis ulah ieu mah nyium salaki jeung huntu-huntuna milu. Galak. Aduh. Semangat. Singkat cerita salaki balik di kantor bada lohor. Pamajikan geus tawek sadeui bae. Papa. Pasti papa capek habis pulang dari kantor. Menu makan siang untuk papa. Aya naon di antara? Apa itu cantik? Aduh. Ibu osok disebut gelis ku salaki. Aduh. Kehela kehela osok disebut cantik ku salaki tara. Astagfirullahaladzim. Sagala henteu urang teh. Ari urang dieu sagala henteu. Model. Atuh naon nu osok? Boa ibu nake galak ka salakina, Bu. Ade. Ibu hareupeun salaki panon beki sipit beki molotot. Paingan urang dieu lalakina bara regang atuh. Balas di polototan ku pamajikan karunya teh gering pikir gering pikir komo mikiran pagawean ku corona ah disentak deui wae kedeng-kedeng sentak kedeng-kedeng seblok ah aing mah tengah peuting salaki boga kahayang pamajikan meni buni heesna teh buni kumaha kahanap make training kaluhur make sweater kurang buni salimut iku spre eta digulung deui ku sarung dibuntel deui ku kasur atuh persis lemper salakina teh boga kahayang kalahulang hulang tungtung raja cek salaki teh aing ti mana mimiti na. Di mana nyokot jurusna ieu teuing mana hulu teuing mana buntut atuh salaki teh boga kahayang ambisi anu teu katahan birahi nu teu katahan cek salakina aing manekan naon menu kacabak wae tos salakina blus kana naon tah ah paduli nyau hulu nyau suku blus ceng kana buleud oh ieu susu meureun ieu ieu meureun ieu luna cenah ye da buleud digicel gicel ye pasti dina buleud-buleudna ye wah salah eh tadi gicil gico baru teh da meureun eta mah lain susu naon atuh jempol suku salah sasaran da teu puguh mana hulu mana suku tadi oge plus ceng kana buleud gicil gicil ai cilakok we di kumaha tah salakina dijejek jengkang jumpali kulitik-kulitik cebet karena lomari terus kuriling kuriling hulu teh liur dibinti oh. Salah nyoo cek pemajikan teh nyingkah siap kawas gede usaha pagawaian siapa tuh gawai musuh bagian musuh naon itu naon naon ramenya eta nunjuk ka panggung salaki mana yang ngusup ae lelepkeun kitu mah potongkeun jeujeurna padahal mah ngusup sate lieur ku pamajikan teh di imah ngawak-wak mending kalebak eh nguntungkeunana naon ada siapa udud wae bari jeung nganyuk jojor nganyuk usup nganyuk hutang numpuk sete kemudian usup jeng rokok ya tah gitu naon cerita eh menu tetap siang ya tuh peta salaki nang ngajengkang ibu ditajong ku jempol suku dan digicel-gicel ayo ngajengkang liur salakina emosi awas ya ini tai salakina ciri gigi ini kapos ronda
mengkening hujan ngayas-yas jam 2 peting. Init ka pos rona eueus sasaha. Balatak we kartu gapleh mah. Akhirna eta salakina meupeus keuyang koh kol ditakos satakerna. Dung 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 dung. Atuh masyarakat teh ari ngadenge koh kol nitir mah ruwas. Gonjlong kabeh masyarakat buriak ka pos rona. Aya naon mang? Eueuhna naon? Lamun nyaring kabeh aing teu panasaran. Leos init ya. Sarua. Si eta mah panasaran pada batur hareus pada nyaring. Nuhun cantik katampi membakti hidup ka akang menu makan siangnya apa kira-kira bebep? Menu makan siang untuk papa oseng kangkung spesial. Nuhun gelis pojo akang katampi membakti hidup ka akang oseng kangkung spesial na ngan meureun tunduhnya mah. Ngahaja papa sebab pasti bapak capek dibere oseng kangkung ngarah tunduh ngarah gancang istirahatna papa. Papa I love you. Singkat carita bada asar salaki rengse asar cengkana jujur didukung ku pamajikanna pangiapkeun menu makan sore. Menu makan sore untuk papa supaya semangat ngusepna. Apa sayang? Menu makan sore untuk papa oseng terong dan goreng peda. Nuhun gelis pojo akang katampi. Eta singkat carita bada isya salaki balik ti masjid rewas nempo pamajikan geus ngajegang luhureun kompor. Ah, naon maksudna eta nyinang kitu? Kurowok salakina. Mamah, keur naon eta maneh ngajegang luhureun kompor bari teu dicalana? Jaba komporna hurung. Hayu cek pamajikanna teh keur ngahaneutkeun menu makan malam untuk papa. Kamina-mina eta mah. Kabayang. Kabayang tutung. Ibu sok dihaneutkeun, Bu. Cobian kemah. Resep. Diunun. Ngajaran sakali mah deang moal teu merepet nya. Bau belum keong. Alah. Ya teh Mang Gunung lain. Oh lain. Mang Dadan. Hayu pamajikan mah esok diunun. Yeun. Dah. Tiasa ibu. Keur kahadean mah nya nu matak eta diajar agama teh ulah ngajadah kudu boga guru. Kudu bijak urang teh ngagunakeun media sosial kamari marame telepon tidak islami cenah. Ceuk aing teh atuh kopeahan nami islami teleponna. Urang ulah terpancing, Pak. Sabab ayeuna aya pihak anu hayang memperkeruh suasana ulah terpancing ulah antepkeun weh. Ulah terusep. Ulah terusep. Ulah terpancing. Kuncina urang masih deket jemburu urang kiai ulama ustad sok di lemburna sewang-sewangan ayah kiai ayah ustad caketan teh sesepuh pasantren kandelan iman jeung ilmu teh supaya teu eleh geleng supaya teu kapancing supaya urang pinter umat islam teh melalui media-media teh. Tuh. Teraskeun, Pak. Sampai jam berapa ini? Kumandalang. Tah, aya nu nepi ka jam 10 cenah geus bubar ayeuna. Oh, jam 3. Astagfirullah, cekek we aing sakalian atuh. Tuh. Nya nu matak dalang sok ngahaleuang geuning nya. Uyos ngahaleuang heula, uyos. Dalang geuning sok suluk, sok murua.
gedong dhuwur kali samur pagulingan ya sepi imtri papatetan samia murad samengia murad baling bing lan jeruk manis ya tuh gedong luhur kali samur gedong luhur make menara naon masjid siloka geuningnya gedong luhur kali samur gedong luhur make menara pagulingan sepiting trim ngan masjid ayeuna ti iseun pak leres pak masjid pamegah-megah masjid pamewah-mewah masjid pagreng-agreng masjid nepi ka 8 tingkat nu geusian mah anger we tiluan jeung eta geung tihang tuh kitu wadan si aki deui batur mah mati satu tumbuh seribu ieu mah mati si aki torojol aki-aki deui eta we aki-aki aja ka mana nu ngaroraan atuh sok kurang belaan aki-aki ayeuna ya, gitu, sing kompak ieu anu adan aki-aki sok sing kompak ieu urang belaan aki-aki penting ieu hidup aki-aki hidup aki-aki hidup aki wah si aki ngorejat aya naon ieu teh ya demo naon cenah Uuh kakarunya kaki sok sing kompak anu adan aki-aki seutik deui karunya aki-aki ya anu adan aki-aki anu komat aki-aki anu imam aki-aki anu makmum aki-aki anu nakol bedug aki-aki nu ngamparkeun sama nu ngabedahkeun balong aki-aki nu nyolokeun listrik aki-aki nu ngahareupkeun toa aki-aki nu kasetrum aki-aki anu paeh aki-aki eueuh nu nganyahoankeun ibu karunya kana nasibna aduh da sorangan di masjidna eueuh nu nganyahoankeun deudeuh aki pejuang pejuang Islam aki geus ngagoler we si aki da ka setrum sing salamet ah sing salamet sadayana nya tuh nu ngora maju ka payun ki aki mundur aya naon jang abi nu adan nah kitu nu saya mah ulah jang ulah aki mundur abi nu adan ulah kepeujeuh nah make jeung ulah ka kana jam 10 ya ka kana jam 10 mah tuh ka eta semangat teuing nu ngorana padahal si aki merek ngontrol mic teh hade eta budak nempu aki-akinya kalau mic semangat aki-aki rek adan serentreng teh padahal karek jam 10 karunya keur teh aya di lembur simkuring salat duha di adanan lah ampun aing euy padahal ari masjid teh tempat yang paling aman ya pak masjid itu adalah tempat yang paling aman pak kumaha amana cacak anu sholat api-api sholat ya aman aya dongengna bangsat di udag-udag masa aya kisah atau apa? Kisah blus ke masjid api-api sholat Allah tulang cileun kurang dong teh masa ke masjid tuh bangsatna tuh make baju hideung sarua tuh hideung kolorna bodas sarua tuh cek nu sia urang deui mah nya bangsat salat kumaha tuh malikir heeh tapi nya euy jigana mah lain ka dieu mah nya hideung bajuna baju hideung teh loba bangsat aing dieu lain mah nya bangsat ka masjid mah nya salat ya euy heeh eta debat heula bu buriak bubar eta aman ibu bangsat selamat komo anu salat beneran anu sosolatan ge aman komo bu aman tuh komo nu sholat beneran
dak urang mah semangat keneh ka imah itu ibu daripada ke masjid. Kumaha semangat ka imah? Ari rek ka masjid mah. Kadang-kadang pan urang nungguan adzan maghrib teh nya bari ngopi, bari ngelepus udud juga Mang Angga geuning. Kumaha teh? Oh, Mang Angga. Juga Mang Angga kelepus bari di sarung eta sakura. Anu kumaha sakura? Sarung sakura teh nu kahanap merengkel ka luhur digeleng-geleng. Kawas besot. Geus sih tiga besot. Bari jeung darobot tapak rokok. Da si Angga masuk rag-rag bae geuning kuntung rokona teh. Sok kalesotan bae. Keplos kana sarung meni lempeng eta gereme teh kana heeh. Kana sikina. Eta bari ngelepus geuning nya gok teh adzan maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kopi suruput. Rokok kusayikeun. Sarung bebasalakeun. Ciri gig nepi kena lawang panto geretek teh hujan dangaran deng atuh teu tulus mikir heula cek pamajikanna teh aya naon a Angga hujan mah dah hujan mah atuh maghrib ge isuk ge aya deui ieu pre we heula hujan mah atuh eta salakina teh kalah ka atuh Mang Angga teh balik kanan gurah geus ngopi deui pede wae tuh. Beda lamun tas di masjid mah yang balik ka imah rengse isa rengse dikir rengse wirid tulu isa salaman giri digerek balik nepi kena lawang panto masjid geretek teh hujan da babelaan lompat kajeun baraseuh beres pak padahal imah anu sabenerna mah ieu masjid anu bakal dibawa ka akhirat teh saha jalma nu ngabangun masjid di dunyana berikut jelma-jelma nu terlibat dina pambangunan eta masjid bakal dipangbangunkeun gedong istana anu megah di surga amin ya robbal tuh ngan bari jeung di meriahkeun di makmurkeun ulah nyieun hungku semangat ieu mah keur nyieunna semangat wah keur nyieunna mah aya nu ngaduk aya anu sibuk ayeuna nyieun nupuk-nupukkeun bata anu sibuk ngabalang-balangkeun kenteng aya anu sibuk nyugu aya anu sibuk nginyuhan kopi we aya aya nu kitu aya batur mah gebes digawe eta mah kelentreng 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 biasana karakter jalma kitu masuk bari pepeta kelentreng mang mang tabeh dinya mang tamiring eta miring eta kalurus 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 mang eta turun ulah dirinya mang hewa hewa ulah dipasang dirinya salah salah kelentreng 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 duruk duruk kana opak ari geus seubeuh mah ngopi jeung ngadahar opak aing teh geus tilu poe teh mah kamu euy ek balik heula nya istirahat balik si eta mah aya nu kitu aya salaki eceuk teh semangat we nyeuna hungkul aya mah masjid geus jadi pleng nu adan eueuh eta di lembur kuring mah aya masjid di maghrib nepi ka isya ngancaang we hungkul anu mangkat ka masjid teh adan ngahurungkeun lampu hungkul balik deui eta meureun nu disebut masjid jin teh masjid jin pangeusina jin hungkul teu kadeuleu nya kitu jang euy jam 10:30 tadi teh naik teh jam 9 kirang jadi tos hampir 2 jam terehnya Pak Haji mah teh Pak Haji tuh tereh gini gitu tos bade 2 jam ngalagu heula ah tenang ke lami keneh lami urang ngalagu heula ieu namanya sebelum dilanjutkan da si dawala can bijil tuh si buta can bijil urang iklan heula urang ngalagu heula kanggo Pak Haji aya keneh Pak Hajat da acan uih da atuh da ieu umi nanya tuh geuning Pak Haji sareng Bu Hajahna alhamdulillah nyawar nyawer sesuk nyahoana lain eta aya ibu ngagerang seng cenah oh cenah bagian nyawer lain si eceu nyahoana si eceu ari urusan nyawer mah bu ya bu
ciri sabumi cara sadesa jawadah tutup miripna secarana secarana ayah nu osok ayah nu tara ngan ilahar cibing bin sok arosok ayo urusan nyawer mah eta mah kumaha perasaan kumaha kebiasaan nyawar nyawer nyapa ngerakut nyapanya pak kades nyawer cina pak kades ngerakut manya dawah nyawer pak kadesnya manyanya dawah minta saweranya pak tapi manya tuh nyawer gede aneh-aneh wae urang dia mah eutik-eutik nyawer atuh pe bahajat Pak Haji Oji nyanggakeun sim kuring bade ngalagu ibu hajat ieu ibu Hajah Yaya aya Abah Haji sareng ibu Haji Embu ya nya nyanggakeun Pak Haji Otong aya alhamdulillah nya Pak Haji Otong reug-reug ari araya mah aya ibu Hajah anah aya Bapak Elis ya aya ibu Elis ya hatur nuhun ari araya mah kabeh reug-reug nya Bapak Guru Eman aya eta mah sok Facebookan jeung dewek sok komen-komenan tong hilap subscribe welcome to my YouTube channel. Don't forget like, comment, and subscribe, and share ke teman-temanmu ya. Syukrem. Amih tereh menang duit. Bapak Guru Eman ya? Bapak Guru 4 ya teh? Oh ibu gurunya? Tuh, aing salah maca. Ah, kayaknya hoan yang temaca teh. Bos naon ya teh? Bos Biin ya. Alhamdulillah aya nyangakeun bos tahu luh tahu na enak tahu Pak Biin tahu bos tahu jang aya helm eueuh aing era bos naon teh bos panggung nya da aya tukang tahu pabiin aya ieu mana urang haur koneng Bandung sesok ya bener ya tuh aing nyahoan ya tah nambahan ka era teh kitu urang mah bos Biin nyangakeun Mami Hemi aya alhamdulillah ieu Bapak Ahmad Junaidi alhamdulillah ieu Pak Ahmad Junaidi tadi cenah geuning dipoto nya foto bersama bari jeung direbut hapena teh ku asisten aing sareng teh lilisna alhamdulillah Ahmad nyangakeun kamari ngawe a bade kopi naon cenah abi masuk nyusu tara ngopi aya rokona naon teu langkung ngan biasa nama refill biasa nama aya nu mere sih kumaha nu mere we tuh alhamdulillah Haji Igo saya teh Aigo aya Bapak Haji Iding kali Ibu Hajah Dede aya Bos Travel Udin aya kali Ibu Didit alhamdulillah ya oh aya di Pangkar aing mah hese ngalieu keur maca oh aya Bapak Awang Bos Ayam Potong wah aing teh euy aya katamu aya bakal aya tamu urang Tangerang ye kudu meuleum hayam ayam potong Bos Awang berbeda dengan ayam-ayam yang lainnya karena ayam Bapak Awang berkaki dua sedangkan ayam-ayam yang lainnya kakinya tidak sampai tiga berarti dua Abah Iis aya kali Mak Iis aya Bos Sayur Bapak Nurdin aya Bapak Kiai Idi salam pangabaktos Bapak Kiai Idi era aya ka Kiai mah aing salam santun ya kan eta mah aya ka Kiai mah moal minta saweran ieu mah
Bapak Kuwu Sukaharja aya. Alhamdulillah, ih, saurna mah Pak Kuwu ieu mah bageur. Moal aya, Kang. Moal aya Pak Kuwu Sukaharja mah nyaahan. Nyaahan kumaha? Eh, bakat ku nyaahan nyaahanna eta. Rek barang bere ge nyaah. Bapak Ulis aya. Alhamdulillah sareng Bu Ulis nanya. Tayo Bapak Haji Kuslani aya. Alhamdulillah hatur nuhun. Eta aya Ibu Ulis Ika dinya. Eta ahli ngaos yang nya Bu Ulis Ika. Ahli ngaos grup Hadroh aya band kepretna aya. Siang mentas Bapak Nasir kali Ibu Uneng aya. Alhamdulillah Bapak Lurah Imam aya. Wantis baru aya aya jang. Alhamdulillah nya seueur baraya urang dieu ayeuna nya. Regregnya Kang. Regreg ari haladir mah sadayana regreg. Bagja. Bapak Umid aya, Ibu Mimin. Bapak Ade, Bu Ade aya. Jang. Ieu teh dibacaan we hungkulnya euy. Araya araya nyawer nama acan. Bapak Haji Otong aya. Kapan disebutan heula bisi nyiapkeun receh. Aba-aba. Tah, Bapak Mama Nangga. Kacai. Bapak Lurah Amin. Aya, tuh sok ngacung di absen. Bapak Haji Hasan. Aya, alhamdulillah Pak Kiai Misbah aya. Alhamdulillah jang araya reureug alhamdulillah Gusti. Nuhun. Sok jongjon nya Kang nya. Reueus. Araya mah ari araya mah. Tuh. Naon? Naon teh? Geus kuda kodok kana pesak tuh. Naon? Naon? Ah, aing mah gagal. Nyokot HP. Gante jek nyawernya. Aing nu ngawea. Orek teh HP nang geter ngodok pesak aing nu ngawea meureun. Tuh. Naon deui? Eh gagaro eta mah. Nah, tuh mata teh ka mana bae. Ada. Ya sok nyanyi heula euy ya. Sok. Lagu syukur versi Duriat. Nih. Daeng. Nyangakeun ka sadayana syukur ieu versi Duriat. Mudah-mudahan hariring sing janten panggeuing. Iya, Kang. Haleuang sing janten luang, sing janten motivasi kanggo ibadah urang sewang-sewangan. Alhamdulillah. Ya. Syukur versi Duriat. Siap musisi? Kang Utri siap. Berangkat. Berangkat. Oke nyangkeun. Aya teh endahnya. Aya. Oke teh ilah. Tong kasadayana. Kasadayana wae ah. Gusti Pak Haji Otong. Alhamdulillah, itu Bapak Sahaya.
Bos sayur hatur nuhun. Alah, yo Pak Haji, Pak Hajat hatur nuhun Pak Haji Oji. Yo sareng Ibu Haji ayo. Oh, alhamdulillah. Ibu tulis Ika hatur nuhun yo Bapak saya teh. Mami hatur nuhun hatur nuhun. Bapak saha yo. Mangga. Pak Eman, alhamdulillah yo geuning. Pak Haji hatur nuhun. Beuli tu dah ingat. Beuli kumaha? Nuti tukang song, nuti harap song. Bebaraya. Nuti harap diigalkeun. Nuti tukang di betotan. Bebaraya. Atur nuhun kasadayananya. Mudah-mudahan sing dijantenkeun kasayaan munggu Allah Subhanahu wa taala. Sing kagentosan deui
kunu langkung seueur, langkung ageung, langkung barokah monggo Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ye. Ngencuriga ai geus. Ngencuriga naon? Da di amplopan. Wah, ngencuriga kumaha? Kapan nu di amplopan masuk leutik? Wah, teuing gede Akang ah. Poting gede ke. Da nu gede mah moal asup. Piraku. Sok kulkas na amplopkeun ai maneh. Heh. Ye. Alhamdulillah. Ye. Dina tulisan mah asa teu sakitu euy. Aya nu kurang. Nah, kan leurik teh we aku mah. Sok inget ka nu eueuh. Saha Kang? Kata nu eueuh bapa aya kene. Ka nu eueuh. Mamah aya kene. Inget ka nu eueuh. Saha nu eueuh? Eueuh rokok. Ah, ieu teh. Ah, kirap. Edan sia Kang. Aya di. Alah. Lain jangan marinya itu sebenar. Jajang. Oh cina. Tak. Ayo Pak Haji, Pak Haji. Kita selain menta inget kita sote. Alhamdulillah ya Pak Haji, Pak Haji. Kehela Pak Haji hari saya. Hatur nuhun Pak Haji. Alhamdulillah Pak Haji. Ya Pak Haji ikhlas ya. Ikhlas. Bener ai rok ai perkara rokok mah bener nu kieu. Ngan wayahna engke nayagar uduna setengahnya. Atuh dangan sabungkus. Lumah kabagi kabeh. Ada. Pan aya 12 batang. Tanayaga teh aya genepan. Meureun 2 batang ewang mayan. Nya. Dalang mah ikhlas rido. Kan? Mentadoi. Mane mah eueuh ka era. Ari deung mamere deui ieu. Amit-amit aing mah tah kieu yeuh. Kieu yeuh. Ayeuna ngap cepot mah moal bener moal. Ese kana benerna teh. Kan? Euh. Aya Ucup Kang di pengker. Ucup aya? Aya hadir. Mana tuh? Pengkeureun panggung saurna teh. Orang doakeun Aucup sing engal kenging jodona. Nya. Aucup naik Aucup. Heng, Aucup milu ka Cilacap Aucup. Di ditu mah aya nu bersih, bisi arek. Awewe nu bersih aya. Heh, Aucup moal teu resep maneh, Cup. Bersih sagalana. Bersih sagalana. Kumaha? Kulitna bersih. Beungeutna bersih. Nepi ka huntuna bersih, eueuh hiji jajan. Cewek-cewek bodoh. Ah, alhamdulillah hatur nuhun ka sadayana nya, Pak Kuwu, Pak Kades. Alhamdulillah. Mudah-mudahan we mulus rahayu berkah salamet. Dina raraga mimpin wargana. Nya. Tah, kitu Jang. Bisi aya nu nyusul moal bakal lanjut. Ongke meureun. Iya pan kela cana rudud can tangke nungguan di pesek nu ieu. Bulan. Oh bulis. Bulis. Aya. Maksudna kumaha? Paulis. Oh Paulis. Tah. Alhamdulillah hatur nuhun Pak Ulis. Alhamdulillah hatur nuhun lumayan ketambahan hiji. Hatur nuhun Pak Ulis sehat panjang yuswa barokah saterasna. Amin ya Allah ya Robba alamin. Tah anu nanya cenah eta sawerana ka manakeun? Ka manakeun ku Akang teh. Aya nu hakna nya Jang. Nah, fakir miskin meureun. Fakir miskin meureun. Fakir miskin mah pan osok urang teh. Panti asuhan atuh. Panti asuhan anak yatim pan sabulan sakali aya programna di Al-Hidayah. Alhamdulillah. Ka mana? Aya nu hakna? Ka nu hakna tuh. Pun bojo. Nya. Tuh. Atuh da berhak atuh. Nya. Berhak pisan ka anginan amplopna. Lah sok keresekan mir. Boleh curhi. Naon euy? Eta suara naon eta? Boleh kangen. Aduh.
lain aden-aden gitu. Boleh dilihat, jangan dipegang. Oh, anak Yangga, meureun. Aduh, Tete euy. Saha atuh Tete? Boleh curiak. Boleh kangen. Kalau dipegang sok ngegerepe. Naon atuh sia teh ngalagu teh bolu curia bolu curia. Aya ge bolu kik ieu mah. Bolu kukus. Kumaha aing eta? Bewer-bewer aing. Na sia nu rieu weh. Kapan aing teh bapa sia? Pan aing teh anak sia. La ilaha illallah. Ieu keluarga naon ieu? Lain euy. Lain teh dibaraju kabeh teh. Lain. Ai sugan aing teh kunyit. Aduh, aduh. Eta beuk lain begaul deuleum budakna buukna gaul. Naon mang? Eta buuk maneh gaul make jeung dipangkeun kitu sia teh. Kumaha atuh teteh? Make jeung koneng dipikok teteh. Naon mang? Buuk maneh dipikok koneng. Lain. Kunaon atuh koneng? Ku wareng. Ari bapa maneh eta buukna beureum kunaon? Bapa kuring teh mimitina teh buukna beureum teh mamanggul bata. Ngan teu keramas-keramas di nampal. Baingan atuh. Lain eta maneh teh ngalagu teh cing nu pantes atuh ulah lagu anu bolu cudia bolu cud anu luyu jeung usia maneh lagu nu sok diajarkeun di sakola loba kapan? Naon? Eta geuning aya lagu anu balonku. Laguna. Apal bapa? Heeh. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Dut. Nah, hapak tuh. Kopi heulaan ku hitut. Lagu eta teh hukumna haram. Siagok gagabah nyin patwa make jeung haram. Haram. Pangna haram sabab lagu yang itu tidak mengajarkan kita untuk bersabar dan hidup simpel. Ya. Naha? Meletus balon hijau make jeung kudu kacau. Nah, kumaha tuh kudu? Mane teh jalma baperan, jalma teu kaop. Ari kuduna kumaha? Meletus balon hijau mah meuli deui atuh nu hesena. Itu kuduna. Hayo nyeuy. Meletus balon hijau dah. Akhirnya beli lagi. Itu kudu nama. Make jeung kudu stres. Eta teh ngajarkeun supaya jelema leumpeuh yuni. Teu kaopan teu payaan. Mun cek budak ayeuna mah baperan. Teu meunang coy. Tapi heueuh nya euy. Aya tapi lagu anu sok diajarkeun di sakola rada pantes. Kumaha? Pada hari Minggu rukutuk ayah ke kota. Kuturuh. Terwana jeung kalau tahu apa lagu. Rukutuk mah modal, Pak. Kuturut. Ai hooh. Sah lagu manu kitu, lagu pada hari Minggu rukutuk ayah ke kota. Ulah ke kota, Pak. Keur usum corona, diam di rumah. Ya, inang. Oh, nyoy. Kemana-mana juga harus pakai prokocot kesehatan. Protokol. Protokol. Prokocot. Prokotol. Protokol. Prokocot. Pro. Pro. To. To. Kol. Protokol. Prokocot.
WC budak ke situ. Let letahna di dalam. Bapak aing ngabodor. Ngabodor nang geus teu aneh. Nu dibaturkeun loba anu kitu mah aya. Moal aya deui ngabodor teu lucu aing. Hebat aing mah. Lamun aing ngabodor batur seuri berarti aing gagal ngabodor. Hebat moal aya moal manggih ngabodor teu seuri mah aing tah. Edas eta ilmu bisa. Wah, geus tepi ka kitu ilmu. Ata-atawa lagu aya geuning lagu naik-naik ke puncak gunung. Tara boga duit. Ah, sorry oi gagal apa? Bapak-bapak gagal ngabodor pada sorry batur. Aya tapi kuring lagu nu alus. Lagu naon? Ih, bapak mah pasti apa? Diajarkeun di sekolah. Diajarkeun di sekolah. Diajarkeun. Di eta ku Bu kubu guru 4. Di papatahanna sareng ku Bapak Guru Eman. Papatahan. Di papatahanna teh laguna teh. Wacana. Kumaha mapatahanna eta Bu Guru 4 jeung Bapak Guru Eman? Kumaha? Heeh, mapatahanna kumaha? Kieu yeuh. Halo. Halo Bandung. Ibu kota perkara-kara salah we. Halo. Halo Bandung. Ibu kota periangan. Bapak aing boro-boro nyantung hiji getong kabarapan Aisyah ngira-ngira kolot hiji make jong hiji getong kabarapan hiji getong kabarapan dah siapa boro-boro maraban pemajikan hiji pan aing itu di bajuan-bajuan acan di calanaan-calanaan acan molongpong weh bujur teh kepas-kepus ulah kitu siang ngerakeun kolot siang ulah kitu ngaka anak jigana ieu budak teu diwarah ku indung nanya euy teu dipapatahan adab-adaban jigana ieu anak tutur tata basa jeung paripolah teh kumaha pa euy jigana mah sia teu diwarah ku indung sia kusaha ku indung sia indung sia indung sia pamajikan sia sia ulah kitu ka kolot sia ulah kitu ka anak lain ya ngan malik-malikeun me tutung teu dibalikeun mah nah asa kabina-bina ting aing boga anak aing geus asa kabina-bina teuing boga kolot. Aing teh sedih, Pak. Sedih kumaha? Batur mah disakolakeun. Aing mah boro-boro disakolakeun teu kabeuli calana-calana acan. Aing teh minta hak, Pak, tinu jadi kolot sabab era, Pak, aku malu, Pak, aku itu malu, Pak. Malu kenapa tuh kamu tesok jajal bejakeun? Aku tuh malu ketika aku berkumpul dengan teman-teman sebaya aku teh paling belenggu, Pak. Maka aku itu tidak rido aing teh sudi lamun isukan geus kolotna aing belenggu jika sia. Sia ulah kitu ka kolot, sia ge ulah kitu ka anak. La ilaha illallah. Tah kitu eling seteh. Lain ya kalah pasiana tonggongnya jika nama didakwa ya kolot kolot teku anakna didakwa ku aing ya kolot aing ya mengpung di dunia didakwa ku aing sabab lamun sia didakwa ku aing di akhirat mual ayah waktu di sia kebabalik pikir tapi lamun didakwa ku aing di dunia ayah kena waktu sia kebabalik pikir mikir coy. Kewajiban kolot kanu jadi anak dengikeun ku sia. La ilaha illallah eta ka kolot. La ilaha illallah eta ka anak. Ulah kitu sia doraka ka kolot, ka perang doraka. Aduh. Sia. Warahan jeung atikan sia hasilna kieu. Kumaha?
dikebrus gara-gara sia mata kapalang doraka aisyah kalian lain piconten kolot sia ge lain piconten teu bisa jadi suri toladan boro-boro kera, batur ke anak sorangan ge piconten geuleuh aing deuleuna. Aduh, bisa-bisa muntaber. Muntaber aya ubarna. Tapi lamun siap becat akhlak naon pi ubareunana. Aing maneh bisa ngomong kitu kumaha? Di Bapak Haji Oji. Gusti nu Maha Agung. Sareng Ibu, Ibu ulis Ika. Lamun maca Quran, aduh, sok nyeredet kana hate. Nya. Hayang Pak ngaji juga Bu. Ibu ulis Ika teh hayang abdi teh Pak. Sia mah ka aing teh boro-boro mapatahan ngaji. Ayo be mapatahan teh lagu anu cocol dicocol. Nya. Lagu hareudang di pepatahan teh. Hareudang, hareudang, hareudang. Paingan Bapak aing tara di baju. Ya, lagu eta di pepatahan. Ieu mah kedeung-kedeung hareudang, hareudang, hareudang. Panas, panas, panas. Hareudang, hareudang. Geus, geus atuh sia teh. Hurudang, hareudang, hurudang, hareudang. Menuntut hak aing teh ka pakasiate, Pak. Man walada lahu waladun palyusin ismahu wa adabahu wa in balago palyujawijhu. Waduh, eta maneh nepi ka kitu. Bisa ngadalil kitu eta maneh kumaha mimitina saprak gaul sareng Pak Kiai Misbah. Nya, mata kudu loba gaul, hirup papa ulah jiga sia, gaul teh jeung walungan deui jeung walungan deui. Musep. Lain eta teh naon pihartieunana nu tadi teh waluh naon waluh? Lain waluh, leuhung atuh sia teh. Nah, atuh. Naon atuh hoda aing mah dedengan aing mah waluh tadi teh. Man walada lahu waladun. Oh, sugan aing teh waluh. Naon eta teh pihartieunana? Hak anak tinu jadi kolotna atawa kewajiban kolot kanu jadi anak kupingkeun Pak Haji Oji. Eukeur, eukeur nu hajat mah eukeur. Kawajiban kolot kanu jadi anakna palyuhsin ismahu kudu mere ngaran anu hade ke anakna. Kurang kumaha aing kasia mere ngaran meni alus jeba keren dina jaman ayeuna jaman milenial pan sia teh ku aing teh di mere ngaran teh Jackson. Teu butuh aing mah ngaran Jackson. Ngaran be Jackson aing nulis teu bisa. Yo, Pak. Kupingkeun ku sia. Ari kolot mere ngaran anu hade kanu jadi anak teh ngandung harti kalakuan kolot kudu hade. Contohna kumaha? Contohna mah ulah jauh-jauh bapa aing be sia. Kumaha? Pan sia teh tukang mabok. Aduh. Nah tuh sia teh ulah dibuja beja kapalang sia na mikir atuh. Mikir atuh. Pan maneh teh tukang mabok. Tuluy kumaha? Engke teh di mana kuring boga pipa majikaneun? Yah, aya nu daekeun kitu ka maneh. Eh, ieu mah lamun. Sapertina. Abin-abin ating sia teh ngawarah henteu, anu ngece heuh. Kana aya jodoh. Burung palung ge engke anak sia. Di mana engke kuring boga kabogoh pipa majikaneun? Meureun engke teh ngomong. Bapa awena teh. Ulah daek ka si Jackson. Da anak tukang mabok. Tuh padahal nu mabok mah sia. Lain aing. Lain budak. Henteu disebut teh Jackson anak tukang mabok. Nu mabokna mah sia. Anu harti teu bisa mere ngaran anu hade keur nu jadi anakna. Oh. Lain oh mikir sana. Ulah kitu sia ka kolot. Ulah kitu sia ka anak. Tuh. Lu matak lamun isukan aing kakengkakan di neraka jahanam nu panggeulan diseret ku aing sia. Hisab. Amit-amit sia ka kolot nyeret ka neraka. Lamun sia ka neraka, rek nyeret tu seret mah RT. RT ka babawa. Atawa rek nyeret mah tu seret kades. Nah, maneh
kamana karat ngomong teh naon urusanna jeung RT, RT mah teu milu nyieun. Dahakna ge di sia, kawajiban sia ngawarah aing teh, lamun aing kantaraka nu panghalan di betot teh meureun sia lain RT. Kitu kapan? Nah, sia kabina-bina teuing aing boga anak sia nu kabina-bina teuing ka anak. Boro-boro ngawara unggal burit, boro-boro nitah ka madrasah, boro-boro nitah ngajurungkeun ka pasantren. Sia mah unggal burit teh ngan ngusup bae. Anu ngusup budak mah diantep teh. Nu matak sia mah isukan paehna teh jadi jurig walungan. Jadi jurig walungan cenah. Aduh, jadi miho. Lawan sapa kitunya? Lamun hayang nyaho. Jelema anu paehna marakayangan teh sia. Tuh. Nah, si amit-amit. Nu marakayangan teh lain nu paehna kageles. Lain. Lain nu paehna katabrak. Lain. Nu kumaha atuh? Sia. Naik. Nah, sia mah hirupna paduh hirup. Boga kahayang. Henteu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nu matak sia mah paehna ge jadi jurig batu. Duh. La ilaha illallah kabina-bina tinggi aing boga anak. Kabina bisa teh ini buka kolot. Oh, sia ulah geus bae. Eh, kabina. Dulu eta pasea dulu ieu dulu. Pasea. Heeh. Pasea di sisi cai. Heeh. Yang tilu jeung tepang deui sareng mih nya. Nya ngiring mih teh dina wengi ieu teh. Oh, nya eta mih liduh deui da manggung deui mih teh. Nya kamari pare 4 bulan nya ditepangkeun deui sareng MG Shooting. MGMG Shooting. Alhamdulillah sok Facebookan yang kuring eta teh. Nya kuring teh anak buahna Bu Ulis Ika. Hayang nyanyi hadroh. Di papatahan ku Bu Ulis Ika lagunya lalawaton. Nya nya lalawaton nya lalawaton nya lalawaton. Obul waton minal iman. Walatakun minal hirman. Hadu ahlalwaton ya lalawaton ya lalawaton ya lalawaton kumpul waton minal iman walatakun minal hirman in hadu ahlalwaton Indonesia biladi anta unwanul pahoma najis amit-amit pemajikan aing dulu. Saking semangatna bebep. Na 4 bulan teu manggung ayeuna manggung deui. Saking semangatna pangaosan ayeuna jalan deui mih ieu baju nepi ka teu diudar-udar. Kerumah dipaku di paten nya awak mih gelintuh deui ayeuna mah saminggu murak berkat geus pedeg-deg deui naek kiroan encan ti dieu engke nya pedeg-deg I love you I need you I miss you aing geus sarua kumaha I love you I miss you. I need you. I amit-amit. Meni kabina-bina teuing rek amok na karunya keur manggung. Jaba bisi teu dibere ampau. Nya. Nuhun, nuhun bebepku sayang. Sami-sami sayangku. Istriku anu panggeulisna sakolong imah. Nuhun. Panggung.
Alhamdulillah urang tiasa lumaku deui nya seniman seniwati. Mudah-mudahan we satrasna mulus rahayu berkah salamet sing diangkat ieu wabah corona teh. Parendene kitu urang kaji hikmahna dina ku ayana ieu wabah teh ah gede pisan. Kumaha kitu mi? Gede pisan. Di antarana geuning eta ku ayana wabah teh baheula mah di kota-kota besar teh geuning macet. Polusi udara di mana-mana. Wabah anon? Eta teh geuning perusahaan-perusahaan teh nu nimbulkeun haseup polusi. Langit jadi kotor. Ayeuna mah saprak aya corona teh nu biasana rame jeung macet teh pan les eueuh. Jalan-jalan lenglang, perusahaan eureun tina operasina nepi ka bersih langit teh. Sehat deui ieu dunya. Anu tadina atuh urang teh riweuh atawa paciweuh ku urusan dunya jeung usahana baralik deui ka imahna sewang-sewangan kumpul deui jeung kulawarga. Nu katungkul ku urusan dunyana ayeuna ngariung deui di kulawargana kamari ku alatan masjid ditutup sakabeh imam kulawarga diuji bisa ngimaman salat atawa henteu. Teu bisa ngimaman mikir deui heueuh horeng teh butuh ku jelema ngarti. Di mana eueuh jelema ngarti kapan dagang teugeug rek ngimaman teu bisa, jajampeanana teu bisa, atuh komo nepi ka jadi imam salat kulawarga butuh geuning ka kiai. Heueuh nya lamun daek mikir mah aing we kamari geuning di tah tarawehan di masjid tah ngimaman da aing mah apalna geus surat teh kulhu jeung palak binas. Atuh da kumaha atuh ek dipaksakeun da sakitu-kitu nah de ieu. Nya geuning heueuh butuh nya euy ku kiai teh ku ustad teh ku para ulama teh. Parendene kitu sagede ngin ti eta heueuh urang teh kudu bisa selaku kepala keluarga teh geuning mimpin rumah tangga teh. Tah geuning. Nya. Atuh parendene kitu deui urang mah da hirup di kampung. Teu susah ku barang dahar teu cara di kota sagala kudu meuli hayang daun sawu kudu meuli kih ge 2000 atuh sakali ngising 5000 tuh nya tah jiga Mang Angga ngising di Jakarta ombeh di Tasik tuh da cenah mahal ombehna di Tasik nu murah 2000. Parendene kitu kapan urang teh geuning disagedengan urang teh kembali deui ka alam back to nature kadaharan teh geuning dokter nganjurkeun melalui protokol kesehatan kudu loba olahraga kudu loba ngadahar kadaharan-kadaharan anu sehat sayur-sayuran buah-buahan anu banyak mengandung vitamin C jeung serat anu salila ieu urang teh loba teh ngadahar kadaharan anu geus terkontaminasi ku rupa-rupa bahan kimia jeung racun. Jadi lemah kana fisik teh kana awak teh da geus terpengaruhi ku rupa-rupa racun tina kadaharan teh. Balik deui ayeuna mah kana kulub hui. Kana jajamu koneng kunyit kencur jeung sajabana. Deuh. Harus banyak-banyak makan ikan banyak mengandung protein pan urang teh ngalalauk deui. Komo nu hobi nguseup mah kabeneran pisan. Bari jeung tara meunang oge. Belut. Lubang. Ih, barakanya lain makanan sehat kitu. Urang mah kudu kadaharan teh pret lain ulah, pret chicken lain ulah. Da seneng mih oge pret, lain pret barina ge friend. Pret mah mejus. Aya deui geuning Dunkin Donat anu copong anu bolong-bolong tengahe. Aya deui hamburger hambur duit ger parasea kolot mah heula mah geuning kadaharan teh eta geuning seupan ganyong seupan taleus kulub hui anu sok dat ditdut eta teh nganung harti dikaluarkeun racun-racun di dalam tubuh teh melalui gas kentut sama bari hitut teh nikmat ulah salah hitut teh nikmat wah mah meledek
atuh bau unah eta mah. Ayeuna jelema teu bisa ngitut, mepet. Nepi ka luar negeri tatambana, mobil dijual, sawah dijual, kebon dijual. Berarti mahal hitut mahal mobil. Oh, mahal hitutnya euy. Nepi ka bebelaan mobil dijual teu pirah yang bisa hitut. Tah, atuh urang mah nu matak ayeuna jeun teu boga sawah ge, kajeun teuing teu lega kebon, atuh gede-gede hitut. Mobil bisa dibeli, motor bisa dibeli, sawah bisa dibeli, ari hitut rek tim saha meuli. Sugan kitu Mang Angga 4 bulan teu manggung teh ganti ayeuna mah diselang heula ku jual jasa kentut. Balantik hitut harga tergantung bunyi. Lamun anu bunyina dut 5.000 dangar rewas matur. Lamun anu sorana pret 25.000 da alus jiga selang layangan koang. Tapi anu 50.000 da eta mah aya keneh sorana. Tapi lamun anu ujug-ujug peledak we 250.000 mahal. Sabab eueuh sorana nyaho-nyaho peledak bisa dipake mitnah batur. Bilih-bilih gitu MJ production, MJ shooting, bilih salami teu manggung balantik hitut pesen ti ayeuna hayang anu eueuh soraan nyaho-nyaho peledak. Eta geuning back to nature, kembali ke alam, karena Allah sudah menyediakan segala sesuatunya di alam. Sing biasakan pola hidup sehat. Ya, misi teu apal mangabejaan daun jambu mede mantak rapet bobogaan. Paingan meni rapet nu umi. Rajin murakan daun jambu mede. Tah peuting kamari ge meni rapet. Peuting kamari meni rapet hese, sing horeng telin rapet, nu aingna nilep. Ngagunuk dina lawang teh. Jadi opat nilepna oge. Ting palitek. Tah, mudah-mudahan we kuncina mah sadar jeung sabar. Sadar kana perkara nu keur kaalaman ku urang, sabar naon? Sadar kana diri bahwa urang teh naon? Jodoh pati bagja cilaka geus aya nu ngatur. Nya, atuh sabar kana perkara nu keur karandapan ku urang, sabab yakin di mana urang sabar pasti aya jalan kaluarna, di mana takwa ku Allah min haisu layah tasib, tina jalan anu teu disangka-sangka. Nah, kalah jadi pamajikan aing nu dakwah ieu teh. Nah. Geus. Baheula sote keur anyar kawin ngeunah dicium. Ayeuna mah daah, asa dicocok halu. Heeh. Ejeng ah. Nya lalawaton. Qobul waton minal iman. Wala takun minal hirman. In hadu nyakitu tea yang romantika kehidupan. Ya, tos 2 jam setengah urang magelaran, mudah-mudahan aya hikmahna nya. Urang doakeun ieu hajatna Bapak Haji Oji sakali-kali Ibu Hajah Yaya singundang kana barokahna Allah Subhanahu wa taala. Mugia panganten anu tos dihitan mudah-mudahan sing dijantenkeun murang kalih anu soleh, murang kalih anu berkualitas luhur ilmu jembar wawasan,
sing janten kembang soca panis atipang beberah manah amin ya Allah ya Robba alamin. Oke mulus rahayu berkah salamet dipaparin kalancaran dina rezeki panjang yuswa kalayan aya dina keberkahan salalamina. Oke mudah-mudahan atuh urang ditepangkeun deui kalayan dina momen anu saya oke dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Nyangakeun sabrang salayan lebet ka cabe mah henteu, nyangakeun hatur lumayan lebet ka saya mah henteu. Wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.